Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kira tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui suksana simung dicoban tarang langkungan channel Landok Salto. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng nu katuna dina dinten kamari jejerna sang preman dina dinten ayeuna teh bagian anu katiluna. Mudah-mudahan ku ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kalbu panggebara manah hiburan ka mitra-mitra sadayana di mana we ayana di sekelakna di siklukna di sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda etang-etang memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra seberarti nyangkolong tingana waktu semangat urang dilejengkeun ieu dongeng Sunda teh wilujeng ngadangukeun. Prung. Para mitra kaum dangu sadayana. Mahya anu dihudangkeun ku Pak Haji harita nu uluk salam langsung. Sanggeus init kacai Pak Haji harita ngadon ngahulang ningali budak atana budak pamuda anu sopan keranan. Saha cenah urang mana teh budak teh. Mani sopan keranan ceuk Pak Haji harita. Tekung sirila harita Pak Haji langsung we asup ka jero. Ngalaksanakeun salat sunat heula same itu jeung ieu. Mahya anu balik dicai harita nu si beungeut jeung salat atrapi jeung wudu. Sarua nuturkeun asup ka jero imah, atrapi ka jero masjid. Tasna dibawa ku Mahya, disimpen dina deukeut tihang. Mahya harita diuk we. Ngaralentuk. Bari pikiran mah ingat ka lemur, ingat kana jadi indung bapana, atrapi indungna anu anyar keneh geus ninggalkeun manehanana. Ya Allah, Ma. Hampura Mahya, Ma. Mahya teu bisa itu jeung ieu namun Mahya teh. Dosa jigana ka emak. Duh. Aing teu ngurus teu itu jeung ieu nah. Alaka aing beureunan asup ka penjara teh jadi pikiran keur emak we. Haris. Cik Mahya ingat ke Pak Haris pikiran anu amek nakaranan tapi dah heueuh. Manehna kajenting 10 amek na ge manehanana teu wani ngareumpak larangan anu jadi indungna, anu jadi wasiatna. Ulah arek balas dendam ka jalma anu geus ngasupkeun aneh ka penjara yatana Pak Haris jeung nu jadi anakna yatana Otim. Antukna Mahya oge harita gosok beungeutna bari maca geud istighfar sabaraha kali supaya entong kapikiran wae kakeheul manehanana sing lipur. Tegung sirila ngong kadenge sora adan. Mahya anu ngadengekeun sigepna keranan. Beres surat adan sararea harita cengkat anu salat anu rek ngalaksanakeun salat sunat mah. Kasup Mahya nu ngalaksanakeun. Saterusna kadenge qomat sararea harita nararangtung rek ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Beres salat subuh berjamaah seperti biasa we wariri dan sakabehanana nepi ka tuntas. Mahya anu can ini di masjid antaran katingali rada poe keneh sedengkeun batur manu ka ditu nu ka dieu harita da baruga imah we da urang warga dinya meureun jeung aya nu ngontrak ongkoh meureunan henteu urang wa dinya hunggul. Sedengkeun Mahya lieu ka kenca lieu ka tuhu eueuh saha-saha. Ya Allah, kieu karasana geuningan ari teu boga itu jeung teu boga ieu teh. Batur membarali ka imah disiapkeun dahareun, disiapkeun sarapan isuk-isuk. Aing tapi dah Allah maha adil. Ceuk Mahya harita ingat ka Allah. Lantukna Mahya cengkat kakarage ngalengkakeun suku harita katingali Pak Haji nu balik di kadinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gek Pak Haji diuk dina teras.
bade ka mana tuh teh? Buge duka bade ka mana Pak Haji? Cek Mahya ari tengah ngapahajikeun we da katingali make kopiah haji. Dukanya haji duka henteu nama. Kan pedah ngahargaan we nyebutkeun Pak Haji. Di mana gitu kawi teh ujang? Tebih Pak Haji abdi mah di daerah Ciwadun Pak Haji di Tasikmalaya. Pakidulan we pokona mah. Oh, tebih geningnya. Larasan Cipatujah sugan mah. Mohon kepali dituna tebih deui Pak Haji. Pada miliaran dah, malah tanapi pada milarian wargi atau tanapi mohon Pak Haji. Tapi nekat tuh. Oh, nekat kumaha gitu ya teh. Cik. Darak harita Mahya ngabejakeun. Timimiti manehanana ribut jeung hiji jelema urang kampung. Gara-gara nama manehana jelema teh nu nabrak kana maneh kana awi anu dibawa ke manehanana tapi itu tarima. Bisa terusna nyerang ke Mahya, nya Mahya ge embung, nu antukna dilawan ku Mahya nepi ka ripuhna. Mahya diasupkeun ke penjara selama 5 bulan 8 poe. Mahya hayang nama balas dendam di jero penjara manehna ngadenge kabar indungna nu geus maot. Nu antukna Mahya teh sabenerna hayang balas dendam ka eta jalma. Tapi indungna ngalarang teu meunang balas dendam ka jalma anu geus ngasupkeun manehanana. Teu bisa kukumaha maneh teh. Nu antukna Mahya ningalkeun imah anu geus kosong, anu geus eueuh saha-saha, imah leutik sagede pelok cek paribasana. Dimodalan ku babaturanana dibere ongkos henteu loba. Geus ongkoseun we jabati polisi itu jeung ieu. Ka dieu ka Bandung diongkosan ku ibu-ibu bere dahar jeung sajebana. Antukna Mahya nepi ayeuna ngalalana nepi ka dinya. Oh, gitu. Jadi mohon Pak Haji. Boga abdi teh duh punten pisan tos ngabalaan masjid abdi teh bobo di teu nanaon kasep teu nanaon. Saha jenengan teh? Abdi mah Mahya. Sumuhun. Ayeuna mah yuk ka bumi Pak Haji we yuk. Asal izin Pak Haji. Tong izin. Hayu. Mahya harita anu soleh dibawa ku Pak Haji. Pak Haji teh nu kabeneran teu boga pamajikan eta Pak Haji teh. Teu boga anak nu ngelis di sarua Pak Haji oge. Pamajikan teh anyar maot kurang leuwih 3 bulanan cenah kakarama pisan teu dibere anak setik oge. Pak Haji imahna gen teu gede biasa we, imah biasa. Hayu Jang, hayu. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Mahya nururat teret. Gening teh sasaha Pak Haji. Nya kudu nya kitu dengan Jang. Bapak ge sarua patulalis. 3 bulan kamari teh almarhum nya pama istri bapak ngantunkeun. Samemehna teh pun anak. Nya anak bapak ngantunkeun. Kedamang Pak Haji. Nya kebeneran arek ngalahirkeun geus kawin. Budak teh hiji-hijina awewe rek ngalahirkeun geus dibawa ka rumah sakit. Tah ngalahirkeun teu tungtung nama heueuh. Ai nyawa mah pan teu apa ajangnya. Mohon Pak Haji. Antukna pamajikan nya beuleunan budak bapak teh nya teu kuateun maot. Teu kungsilila. Nya kamari 3 bulan kamari ka tukang almarhum istri bapak oge sarua beruka kaleleban ku budak meureun duka kumaha ngan anu jelas mah. Nyawa mah teu bisa dibade. Teu budak teu kolot. Anger nyawa mah. Lamun geus dipunut ku Rahayu dicanak ku kawasa mah sagala rupa oge. Moal bisa nyumput, moal bisa nyingkahan Jang. Iwati hiji carana mah urang kudu siap-siap we. Carana urang teh siap-siap teh nyaeta ibadah ka mantena kitu Jang. Sakamampuanna urang nya. Sumuhun Pak Haji. Iraha urang teh ka Bandung teh iteh
ame sawengi ayeuna Pak Haji kamari ka dieu teh. Oh kitu. Geus we kieu atuh Jang, da Bapak ge sarua sorangan ieu kumaha laek teu lamun cicing di dieu. Pak Haji. Abdi kalintang bingahna pisan pame Pak Haji di dieu tapi kan abdi izin pinten pengenten Pak Haji abdi teu gaduh naon teh. Bapak teu minta bayaran, teu minta naon, hitung-hitung naon teh ngaranna teh. Nya cicing weh gitu di dieu hitung-hitung maturan Bapak ya batur ngobrol, batur ngopi atuh. Daharnya aya dahareun dahar manyawayahna urang paruasa kitu. Dasar uap Bapak gitu boga itu teu boga ieu. Bapak didamel di mana, Pak? Bapak mah geus pangsiunan. Baheula mah Bapak teh kepala sekolah SMA ngan ayeuna depan geus pensiun. Jadi saban poe teh ngadaharan duit pensiun we. Bapak mah teu sabaraha gede. Tapi dah alhamdulillah we geuning Bapak teh bisa hirup gitu. Oh gitu Pak. Nya cicing di dieu we nya daripada ayeuna liar ka ditu ka dieu mending kada cicing di dieu aya puguh pangbalikan. Gitu. Keun diuras urus itu jeung ieu mah gitu Bapak teh. Hitung-hitung ngabaturan Bapak we di dieu. Mah ya dina hate mah bunga nakaranan. Tapi manehna sanajan bunga na oge harita tangtu we kudu nanya itu taliti jeung ieu dituna. Haji, duh. Nah moal ngabotkeun ka Pak Haji. Moal ngariweukeun ka Pak Haji abi aya di dieu tuh. Pan Bapak mah ngajak teh ikhlas meureunnan. Ikhlas jeung riweuhna, ikhlas jeung sagala rupana. Ari mung kariweuhan mah Bapak ge mung ngajak meureunnan kan kitu Lin. Sumun Pak Haji. Geus ayeuna mah. Sok kantong simpen tuh di kamar, tuh di itu kamar hareup. Sok pake tak kamar hareup daweuh kesasaha tuh. Nya imah masa kieu mah kasebutkeun lah piraku teuing ai teu mahi mah. Kamarna ge aya 4 jeung nu di luhur teh 5 jeung nu di luhur teh teh. Ainu eueuh nu nyicingan rek saha Bapak sulantang cilinteung ya eta we kadang-kadang dulur Bapak sok ka dieu. Tapi da jauh ti Purwakarta pan. Etu. Aya nu ka Mekah aya. Atap Paris pan tadi Mekah manehna mah. Itu. Kang atap Paris atuh nuhun pisan di urang Mekah ieu. Nu di Mekah sadayana we nu di Mekah ieu. Sok ayeuna mah neangan gawe di dieu aya rezeki satikeutikeun Bapak urang dahar kuduaan ridho lillahi taala Bapak mah. Tapi kan Bapak teh acan terang abdi panginten Pak. Pan tadi teh geus ngobrol meureunnan hartina ti awal nepi ka akhir nah hidup geus ngobrol tah ayeuna urang hirup ti nol deui ujang pang-pangna. Kakara keluar di penjara urang hirup di nol di Bapak ge nyaho di penjara teh kapan lain maok lain naon diasupkeun batur gara-gara nahan diri kan ngajaga diri urang sorangan ngabela diri tapi tetep urang teu bisa minge urang teu bisa itu jeung ieuna da muh kitu ari jalma lemah mah ari jalma leutik mah eleh sararea oge kudu boga duit mah sanajan kayang bener oge sok jadi salah lain hiji dua teteh korban gitu teh Jang. Tapi urangna ayeuna mah da urang rumasa kawas kieu jadi urang kudu leuwih hati-hati tibatan nu kamari contoh eta teh nandakeun jalma gede mah tetep kajeun kumaha-kumaha ge sok aya meunangna wae nya atuh dina penjarana oge da beda ai jalma nu boga duit jeung urang mah meureun kitu Jang. Mohon Pak. Contoh nu korupsi we geuningan. Ieu mah. Mohon Pak. Geus timimiti ayeuna mah urang hirup babarengan jeung Bapak, cek Bapak oge urang aya dahareun dahar, manyawayahna we urang paruasa gitu. Bapak mah sapopoe nya kitu we. Sok kadang-kadang gitu. Kadang-kadang naon Pak? Ya, kadang-kadang Bapak masuk di masjid udah cicing daripada kaluman ngobrol jeung barudak tukang dagang di masjid sok ngagarurung ai sore teh geuning barudak ojek ge didinya di masjid sok ieu pan aya wifi di masjid da teh ya Bapak sok miluan we ngawe wifi dinya gratis pan oh gitu ai urang teh lulusan teh lulusan mah SD Pak
Lulusan SD? Oh. Lulusan SD-nya. Bisa nyupir orang teh. Bujang-bujang, Pak. Motor ge abi magaluang galeong kene. Bubuhan di mana tuh, Pak? Di majalma Sangsara Rosa. Anu teu gaduh naon-naon pisan, Pak. Bujang-bujang. Nambut oge da nya geus rencangan da saizin we gitu. Nya. Keun di dieu da aya mobil aya, motor aya, diajar motor, diajar mobil. Da bapak ge setik-ketikeun sok neangan usaha di luar, kadang-kadang naon we kitu nya. Karena jual beli kadang-kadang lah. Teu kitu pisan ngamanfaatkeun duit nu aya panan. Oh gitu, Pak. Nya. Ayeuna urang gajihan, keur mah gajihan leutik diantepkeun di dahar seban poe. Memang menang di bulan hareupeuna, tapi kan tetep we. Lamun teu digolangkeun mah duit teh kan asa mubadir gitu, Jang. Tapi sanajan kitu urang teh nya ulah poho kan usahanapeun urang mah. Da urang kasebutkeun sangsara sakieu. Aya keneh jelema teh nu leuwih ti sangsara tibatan urang. Kewajiban urang teh nya ngabantuan ek sapeser, ek 2 peser cek paribasana sakamampuanana. Ulah dipaksa gitu. Ku kitu oge jalma teh asal urang ikhlas mah geus pasti. Atoh tur ngadoakeun ka urang teh. Mohon, Pak. Sok mimiti ayeuna majuk mandi heula. Pakaian di bapa numpuk pakaian mah da bapak sok mulian pakaian baheula mah tara dipararakean sok pakaian ayeuna mah. Anu urut anu weuteuh ge aya teu kudu meuli lah. Kitu ge ketang mun cocok mun teu cocok mah nya. Sok ayeuna mandi heula da mandi di kamarna caina ge da di kamar. Oh di kamar, Pak. Nya di kamar atuh da. Di kabeh ge di kamar bapa mah aya kamar mandian. Harita mahia ngahulang ongkoh jelema biasa-biasa tapi kamar mandi da cenah aya kamar teh aya nanti kamarna aya kamar mandian. Hartina ieu jelema teh luar biasa. Kasebutkeun boga pakaian lumayan loba. Kitu cek pikiran Mahya. Sanajan manehna sangsara ge da apal kana beunghar mah. Mahya teh. Da di lemurna ge loba nu beunghar, model Pak RT kan beunghar ngan pedah. Kamar mandi mah tetep we. Di dapur Pak RT mah. Aya di kampung mah kitu, kadang-kadang di balong nu jelema imah gedong sigrong oge. Ai medut menyeng cenah di balong biasa di kampung mah kitu. Jug. Ayo diantarkeun aya ye ka kamar yuk. Mohon Pak Haji. Tong nyebut Pak Haji, Bapak we Bapak. Bapak. Engke urang asupkeun ka keluarga di dieu nya. Da balik oge meureun aya geus burueun di imah lain. Mohon Pak Haji. Pak. Nya rek balik ke meureun geus eueuh engke urang asupkeun kartu keluarga di dieu. Keun gampang pokona urus nama kumaha serahkeun ka Bapak. Nu penting mah jadi warga Bandung geus we aman. Kitu nya. Sumuhun Pak. Atur nuhun pisan Pak. Geus. Mahya harita. Anu diiri nu di nanten nu nuturkeun ka Pak Haji. Mahya mawa kantongna. Lempangna asal atrog-atrogan teu para ruguh. Nincak teh anu harurung harerang. Imah teh teu sepati sabara gede teh imah teh. Tapi 2 lantai. Tapi kaayaan di jero imah nepi ka ratek sagala aya. Mahya harita ngahulang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Abdi ini atas aya nu nulung. Mak. Abdi geus aya nu nulungan, Mak. Cek Mahya harita. Ras inget kana jadi indungna. Anu sering ngagelnut mamatahan. Mahya harita asup ke jero kamar. Sok ieu tadi dia. Tuh. Astagfirullahaladzim Pak Haji. Apa? Kumaha? Betah moal. Duh. Sanes betah deui Pak ieu mah. Asa di pamikantos teh mah ka hotel, panginten asa di hotel, Pak. Sok tanaon teh. Sok. Biasa deh mah. Ieu teh urut Kamal almarhum. Baheula keur parawana di dieu. Manta kamar teh didesain sing rapi, sing ieu ngaja baheula teh tuh. Gitu.
Tapi da ayeuna mah panan geus eueuh sasaha jadi ku urang we duaan sok urus sabisa mungkin kamar teh sangeunahna sorangan kitu nya. Sok di dieu. Pak Haji. Alhamdulillah. Juga nuhunkeun pisan ka Bapak. Parantos ngampihan abdi zaman nu melang-melang mulung-mung, Pak. Geus. Teu kudu ceurik lah, lain kelas lain pamuda wae. Teu kudu ceurik. Bapak ikhlas. Bapak ridho. Aduh nuhun, Pak. Geus, sok. Cek Pak Haji harita bari ngusapan kana sirahna. Maksudna kana sirahna Mahya. Engke beurang dicukurnya. Mohon Pak. Mahya harita ditinggalkeun ke Pak Haji. Ditutupkeun panton. Mahya ngahuleng harita di kamar. Ras inget kana jadi indung. Alhamdulillah ya Allah. Hamdi parantos ditulungan ya Allah. Nuhun pisan kersaning anjeun. Ma. Alhamdulillah ma. Mah ya ayeuna. Geus boga tempat cicing ma. Kemudahan ma sing tenang ma. Cek Mahya hari itu. Tukang gelut, preman, tapi henteu jahat. Ari inget ka indung mah tetep ceurik. Mahya hiji preman di kampung Ciwadun anu mau bubuara di kota. Boga kemampuan hebat. Warahan anu jadi aki na baheula keur leutik diwarah ku aki na teh nyatana di SD kelas 2 nepikakeun akina maot masih kena diwarah. Untungna akina maot teh si aki teh geus beres ngawarahna nyatana Mahya. Kapakena geus gede ku Mahya. Pinter silat, ilmu bela diri namapan. Mahya tiba heula puasa jeung puasa. Nepikakeun ayeuna Mahya teh puasa jeung puasa kuat puasana teh. Setiap Senin, setiap Kemis terus puasa. Nepikakeun kiwari puasana teh. Mahya anu teu leupas tina macakeun ayat-ayat suci Al-Quran. Anu tangtu wasiat tinu jadi indungna. Ulah arek poho maca Quran. Ulah arek poho maca atanapi ngalaksanakeun sholat. Indungna antu saban poe sanajan geus bosen Mahya ngadengena. Tapi kadenge we dina ceulikna. Omat kasep. Ulah poho macan Quran sanajan saayat. Ulah poho sholat. Kitu jeung kitu we. Pang nama. Salat 5 waktu. Ulah nepi ka poho. Kitu jeung kitu we. Kadenge ku Mahya. Nu mantak Mahya teh sieun lamun arek poho salat. Oh bari jeung dihaja. Ti mimiti harita Mahya sare boga tempat tinggal. Eta Pak Haji anu boga ngaran Haji Sobur. Hiji jalma jegut, pangsiunan kepala sekolah, anu boga perusahaan, balancing, ban, jeung bengkel, anu kacira pisan gedena di pusat kota Bandung. Sajabana kitu toko naoge di mana-mana, Pak Haji Sobur teh mangsa we, toko nate tangtuna toko peralatan model kendaraan jeung motor. Alat-alat lah istilah nama suku cadang. Nu matak pantes lamun imahna 2 lantai sanajan henteu gede-gede teuing tapi mewahna keranan. Terelas cek paribasana ubin teh bisa pake ngeunteung teh bener. Pas sore Haji Sobur harita anu kakara datang
teu bebeja ka mana-mana. Sedengkeun Mahya mah ulah waka init-initan cicing we di imah cenah sok daek mah bebersih teu naon cenah ceuk Haji Sobur. Balik ka imah sagalana meni geus lalening, di hareup menikot geus dicara rabutan lu tadina loba kembang itu jadi teu boga pembantu acan atuh Haji Sobur mah. Rek make pembantu awewe teu geunaheun Haji Sobur teh. Rek make pembantu lalaki baheula ge pernah maok tungtung nama motor hiji leungit. Mau antukna Haji Sobur teh sagala kusorangan we. Ai sangu mah kadang-kadang sok ka warteg, sok ka mana we Haji Sobur mah. Teu hararese Haji Sobur mah dahar jeung naon-naon ke ngarakyat nya teu mikir naon teh teu nyebutkeun. Atanapi teu nemongkeun ka beungharanana. Kasup ka Mahya. Mahya wan nyabar panjarkeun teh nya we hungkul pangsiunan kepala sekolah SMA. Padahal mah sajeroning pangsiunan kepala sekolah SMA teh Haji Sobur teh telah boga perusahaan suku cadang nu sakitu di mana-mana di Cimahi, di Cijerah, terus oge di pusat kota Bandung. Jelas suku cadang anu karede. Ngan pedah teh teu loba omong we, anak buahna oge loba Haji Sobur teh. Pagawe-pagawena ge loba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Wih di mana geningan? Biasa pontos liliaran. Cek Haji Sobur harita bari turun tina motorna. Eta motor teh motor metik nu geus ledu motorna. Lain metik anu geus hebat. Padahal mah aya di dinya teh aya 2 mobil anu mararewah katingali. Motor aya motor gede. Ting urut saha atuh Pak Sobur teh eta motor jeung mobil teh. Ngan anu katingali ku Sobur atuh ku Mahya mah eta mobil mewah, motor halus nu motor badag anu mahal na karana. Sedengkeun Haji Sobur mah keluar make motor metik anu geus dekil beledug na karana. Jrut Haji Sobur turun, motorna distanarkeun. Iya bapak mawa ieu moal sangu ieu. Engke mah meuli beasnya. Bisa nyangu teu? Biasa Pak. Nyam ke mama beasnya. Mohon. Haji Sobur harita anu mikeun plastik dahareun malupakeun sangu padang. Sok dahar jug bapak mah geus tadi ditu. Mending ngarepotkeun. Henteu ngarepotkeun ieu naon ngarepotkeun naon dahar ngarepotkeun. Ya babarek maneh heula yeuh. Ceuk Haji Sobur harita. Leos Haji Sobur harita init ka kamarna rek mandi. Sedengkeun Mahya mah harita bawa sangu ke tempat meja makan anu gede eta meja makan teh. Porsina bisa ku 10 urang eta meja makan teh. Sobur atarapi Mahya harita ku tiba gogodeg we ningali kaayaan dia ta imah anu can karoris kabeh daguran ka karasa poe manehna. Bersih di hareup hungkul ka tukangna mancan. Alhamdulillah ya Allah, aing bisa hirup di tempat kewas kieu teu nyangka saeutik oge. Haji Sobur harita geus kaluar deui. Tos beres mandi. Sedengkeun Mahya geus beres barang daharna. Mahya, sok udud. Oh sok Pak. Nah, atuh lain udud galah ngadekul kitu. Emang teu naon Pak? Nyesep di dieu. Elah. Nya teu naon da Bapak ge beuki udud atuh sok udud di dieu tah. Tuh, rokok tuh tinggal di tuh rokok tuh. Ret harita Mahya ningali kana luhur romari leutik. Aya sababaraha bungkus rokok anu ngajajar di dinya. Eta teh rokok Pak. Eta teh. Aya suga naon kitu? Pajangan rokok teh tah. Sok cokot we cokot. Hayang udud mah teu kudu bebeja ka Bapak, nyokot we dinya rokok. Roba rokok mah. Mani sok nanaon teh ai. Tapi karasan kada nyanak da. Jelas di jalan Pak. Juk atuh bawa cokot beakeun we ka dieu. Yen kopina sekalian jeung Bapak, da bahaya kopi mah. Mohon Pak. Harita Mahya ini ke dapur rek naheur kopi. Cai da kopina mah aya, nyaho Mahya oge. Da pernah peuting nyieun. Geus beres nyieun kopi 2 gelas, harita gelas disimpen dina meja. Mahya ini ke kamarna rek nyokot rokok tinggal setengah deui lebar. Iya Pak. Sok. Bapak ge rokok mah tah. Halus ieu mah tah. Cek Pak Mahya harita bari muka rokok beuteuh eta teh mangrupakeun rokok bodas.
Sedangkan Mahya mah pier terbiasa we. Mahya ge hayang piraku teuing kudu dialungkeun eta rokok nya paksa we dibeakeun heula. Tong asa-asa di dieu nya. Engke hiji waktu mimilu ka bapak. Ya, ngiring ke mana? Ke mana we penting berjalan-jalan gitu. Bari diajar kana mobil. Motor kita tegen can bisa kan? Ya biasa mah kitu pangan pedahnya. Buan tarang nganggo teh ya. Jadi gua galeong we. Kahati gua bapak we kahati. Terus ayeuna masuk. Tetegen di dieu. Oke, geus di dieu aya sabaraha minggu urang kenalkeun heula di masjid. Sering ke masjid. Tadi ke masjid. Ke masjid, Pak. Jeung asar ke masjid. Atos ke masjid. Ya syukur alhamdulillah. Geus. Berarti geus rada lumayan aya nu wawuh can. Tadi teh kenalan teh sareng Mang Amir. Oh, Mang Amir mah sok biasa di masjid. Buka tuh, Pak. Nya meureun Mang Amir mah leutik-leutik kan. Mun, eta mah sebut teh nya Amir Tomat gitu. Di mana-mana ngaran Amir pasti aya tomat ka ditu teh. Amir Tomat we. Oh. Amir Tomat eta Amir. Nya Amir Tomat teh ngaranna teh. Tong seueur da Amir Tomat memang eta mah. Oh, gitu, Pak. Nya. Terus isukan mah urang jalan-jalan jeung bapaknya. Langkung Pak Bapak we. Nya. Antukna duaan ngararobrol mani uplek nekeranan. Mahya anu beuki betah wae lantaran boga imah teh lah Pak Haji teh geuningan nyaahna keranan ka Mahya teh. Keur mah memang Mahya mah kahiji kasep kadua-duana memang bageur karena ibadahna leket. Hese pemuda model Mahya jujur kasep jeung leket ibadahna. Antukna Mahya dina poe isukna kakocapkeun diajak ku Pak Haji naik kana mobil. Mahya, ya. Mun Pak Haji. Pak Haji di Pak Haji deui. Bapak. Mun Pak. Salin ka ditu. Mereka mana? Geus salin ka ditu make kolor. Salin ka ditu. Mahya kapaksa harita init ke kamarna terus salin make celana panjang jeung make baju kameja nu belel. Tong nu eta tuh make baju kameja pan aya bapak kamari mawa. Make nu bapak kamari. Mahya balik di kejero. Rap make kameja. Anu menang meuli Pak Haji. Palamitra kaum dangu sadayana. Mahya kira-kira jam 8 harita jeung Pak Haji kalaluar. Mereka mana itu Pak? Ayo milu tong tatanya. Ke di itu tatanya mah. Jawab atuh Mahya harita jempe. Masih bawa rokok. Atus Pak. Geleyeung harita maju mobil ngageleyeung keluar ti imah. Pangutupkeun panto aya. Hari tepanto ditutupkeun ku Mahya. Turun heula tina mobil. Sanggeus beres, panto diselotkeun teu dikunci ieu. Hari teh Mahya naik di kana mobil. Geuleung mobil maju. Engke mah lain Mahya nu dibawa ku bapak. Bapak nu kudu dibawa ku budak ngora, nya. Mun tapi teu tiasa. Ayeuna pan diajar mobilna. Bade diajar mobil Pak ayeuna. Nya tuh dak piraku teu cicing di bapak teu boy sakana mobil aya rek dipake naon? Aya. Oh, gitu. Di mana Pak diajar? Di ditu we di ditu tuh. Di deket itu tuh. Anu aya komplek daerah ditu. Cek Pak Haji harita. Pak Haji nyemprung harita ka belah kulon, bisa terus nasib ke perkomplekan anu legana karanan. Jalan ngagebat ka ditu ka dieu, ngaran-ngaran di komplek. Sok. Urang aya lagi saya di komplek,
Can pernah diajar pisan. Tah can tak. Sok, diajar ya. Tapi tadi duduk nak. Sok, urungkeun mobilna. Mahya harita mimiti ngahurungkeun mobil dan dipaehan teh ngahaja. Sok, mimiti. Mahya diajarkeun ku Pak Haji itu jeung ieu. Nyai mangkeun Mahya kateyepan mah mobil teh. Bari jeung deg-degan hatena sok sieun jebrak, sok sieun jebred we Mahya teh nubrukna itu jeung ieu. 2 jam Mahya harita diajar ka ditu ka dieu ku Pak Haji. Sanggeus 2 jam Pak Haji harita ngajak ke masjid. Ayo ke masjid yuk. Ayo Pak Haji. Sok taka kencakeun. Bantingan setirna ka kenca saeutik. Ieu Pak Haji. Ya, tah. Kurang-kurang. Terus. Stop. Ah, dieu. Pak Haji ngajak ke masjid. Ya. Oh, jam 10:30 urang salat duha heula poho tadi di imah kuduna mah tadi di imah salat duha teh. Mohon Pak Haji. Antukna duanana harita salat duha. Geus beres salat duha, Pak Haji ngajak deui. Nu saterusna Pak Haji ngajak keluar, mobil dibawa deui ku Pak Haji ayeuna medat. Mahya macan bisa. Mobil harita nyemprung seterusna belok nyata ka rumah makan. Mobil diparkirkeun. Ayo urang da heula ah. Mahya teu baha. Lantukna duanana harita arasup ka rumah makan. Di rumah makan teteh geus apal geus pada apalin ke Pak Haji. Haji tuang. Nya ieu duh, lapar Bapak. Sararea harita merelong ke Mahya anu aya tukangan Pak Haji. Ngan teu wani nanyakeun we meureun ka Pak Haji masa eta pabudak anu kasep. Mahya harita jeung Pak Haji ararasup saterusna dalalahar. Geus beres dahar cereng dibayar ku Pak Haji. Pelayan menerima rangut geus lain sakali 2 kali meureunan Pak Haji kadinya teh mentak geus wararawuh oge geus tangtu sering meureunan rebuan teu boga pamajikan. Ti salamat teu boga pamajikan we kukulintingan dahar teh ka mana we tara masak ieu Pak Haji. Atuh da duit loba itu jeung ieuna. Balik ka imah teh karon sare ke masjid geus Pak Haji kitu hunggul. Pak Haji harita ngajak ka Mahya nyetana ka dalam kaum. Mahya inget kamari manehna nulungan awewe teh di dinya. Ngan teu loba omong we, urat reret Mahya teh. Aing kamari di dieu nulungan awewe. Urang mana nya? Cek Mahya harita. Pak Haji turun. Ayo, pangahulang wae. Nah, mikiran naon kabogoh. Sanes Pak Haji. Ayo turun yuk. Pak Haji harita. Saterusna Mahya ge turun. Pak Haji naik ke lantai 3. Krawak Pak Haji harita. Nyokotan pekaos anu aya di luhur. Sawara hiji aya kana opatna eta kaos. Daek nu kieu. Mohon Pak Haji karesa atuh. Ya mah sae. Calana mah kudu milih sorangan atuh da. Teu nyaho ukuranna pan Bapak nomor sabaraha, ukuranna kaos kumaha. Teu mah ayo. Kaos mah pasti asup da. Cek Pak Haji harita. Yuk kali itu tuh. Pak Haji ngajak harita ka Mahya. Pikeun meuli calana. Meuli calana lepis 2. Meuli calana katun 2. Titah Pak Mahya. Atanapi titah Pak Haji. Pak Haji sobur teh bener-bener. Bageurna luar biasa. Sanggeus seueuh balanja dahar segala rupa. Baralik duanana ka imah. Nepi ka imah teh pada lohor. Ke masjid mada geus di jalan. Jadi nepi ka imah teh tinggal ngabaheulai we. Tah ya. Itu kan aya kulkas. Engke mah Mahya kudunya diaan cai. Dina kulkas tah geus cai naon nu diinum sok. Mohon Pak Haji emang tayaan. Hana teu kusaha dieusianana tah di jaya jelema mah di imah pan aya bisa dieusian meureun ke. Mohon Pak Haji. Ka mana ngagaleuhna? Ngagaleuhna mah ka mana we. Jadi kumaha diajarkan mobil tadi geus lumayan kan. Saban poe mah saminggu ge mah ieu saban poe mah. Maka lancar saminggu ge geura.
tadi geus kerasa katingali taram-taram. Mohon panji mudah-mudahan we. Pokokna mah singgiat urang nanya. Oke mah. Gitu. Oke, lamun geus bisa kana mobil. Urang jalan-jalan. Jalan-jalan ke mana? Ke mana we nguriling ka Kota Bandung meh hararapal. Oh, mohon Pak. Sanggeus kitu Mahya harita init ka kamarna. Cucul-cucul pakaian harita disimpen dina ranjang. Mahya ngajanteng ningali pakaian harita nu aralus nekeranan hargana ge tangtuna we teu nyaho manehna mah hargana. Mangga ditingali teh harga kaos hungkul hargana 208.000 hiji teh. Ieu opat geus kanyahoan ku Mahya. Can lepis mah aya nu 430. Calana katun weh ningali teh Mahya teh ngaburi gidig atuh da hargana mararaha kitu. Ya Allah. Isukan aing marurah ieu teh. Teu beakeun duit kitu Pak Haji nya. Paranjajang aing sakieu lobana kitu. Ret Mahya hari tengah ret kana lomari. Eta lomari teh gede we. Pas dibukakeun anjir, hiji baju. Kur aya anuk we hiji eta lomari teh. Ting anuk saha? Ngan anu jelas eta anuk teh disampaikeun we hungkul. Astagfirullahaladzim di lomari sakitu gedena pakaian hiji-hiji acan. Tubuhan jelema meureunan. Ayeuna mah ku aing pakaian teh Pak Haji cenah ti dina lomari cenah. Ceuk Mahya harita eta mah ieu teh dilapan bersihan salantaran jerona rada bau. Ngaran-ngaran teh dipake meureunan. Bau we, nya bau kitu bau anget teh. Mimiti ku Mahya harita pakaian-pakaian Mahya diasup-asupkeun ka dinya aya nu digantungkeun, aya nu ditilepan ku Mahya. Alhamdulillah ya Allah. Tekung silila Mahya keluar deui harita ka sampak Pak Haji keur ngubangeun we bari maca harita. Ya. Ya. Mohon Haji, Pak. Pangmeulikeun eta jug. Tadi hareup tadi dinya. Naon Pak? Naon atuh ngaranna teh lah. Poho deui Bapak ge. Aya dari tuliskeun tah. Aya tulisanna di dinya tah. Di dieu. Eta dina luhur lemari geura tinggalian naon ngaranna teh. Oh, mun ieu Pak. Di paling mana Pak? Di hareup tadi dinya tah. Jug. Ceuk. Pak Haji Sobur nitah ka Mahya. Leos satu Mahya harita. Ngaleos geus narima duit di Pak Haji. Anu dibeuli teh tetela geuningan kutibah martabak. Karesepna Pak Haji mah nyatana martabak telur. Tekung silila Sobur geus balik deui harita meuli martabak telur. Nu kieu teh karesep Bapa hampir saban poe Bapa meuli nu kieu. Oh kitu Pak. Harita kadek ka ame kumaha meuli seungitna karanan saumurna ge maneh macan parangasaan martabak telur asa kumaha. Ayeuna meuli ting dibere ting moal ku Pak Haji. Meuli hiji ya. Mohon hiji pan meurang lagi hiji. Ya aduh, hiji ewang maksudna. Meuli di kan itu. Bapak mah mere ieu mah. Be aku Bapak sorangan ieu mah. Biasa Pak. Meuli di jug meuli di. Duit teh kan aya keneh. Jug meuli jug hiji-hiji. Antuk namanya balik deui. Atoh keur Mahya. Sabab can pernah saumurna ngadahar martabak telur. Asa kumaha? Kadang ngadenge we martabak telur rasana can nyaho, bentukna ge can nyaho. Da di kampung manehna martabak telur teh. Kan setiap jalan anu balik di kota sok nyebutkeun martabak telur. Nikmat cenah kitu. Ting nya manehna ge geus ngadahar ting encana mah. Ketegung silila Mahya ge harita geus balik deui. Sok urang dalalahar ayeuna mah ngeunas ya. Geus ngasaan kieu. Dah can Pak sok geura ngeunah. Dedeyeun disuka bakal meuli deui. Harita pamaya muka wadahna. Kambu meuni seungitna karanan bulawak harita. Pas Sobur ngadahar eta naon ngaranna teh martabak telur meuniket geunahna karanan jigana mah. Lak pegot kana kopi nu tiis. Nu geus tiis ta kopi teh. Aduh, nikmatna bener martabak telur malah. Kang Nanang Sonjaya jika na mun dibere menyahoan wah geus nyerbu ieu. Kang Depi terus Kang Atta Paris di Mekah Saudi Arabia nyahoan jika nama ieu alah.
Urang Cicalengka, da urang Majalengka, urang Cikijing, da kumaha ieu? Martabak telur ieu. Sanggeus duanana ngadalahar beres martabak telur. Mahya mah teu beak, atuh dibeakeun ya. Duh, wareg, Pak. Pasti wareg lah. Isukan mah tugas anyar ya. Tugas naon, Pak? Motor isukan mah kudu geus lancar pisan nya. Naon, Pak? Sok timimiti isukan Bapak rek boga panitah. Kada di imah wae mah kesel pan. Naon, Pak? Isukan mah ka pasar barunya. Pasar baru teh di mana, Pak? Peuting teh kapan balanja? Eta teh ngaranna dalam kaum pertokoan peuting teh. Tah. Eta dalam tahun teh kadituna teh pasar baru, tanyakeun weh, pasar baru weh gitu. Perapatan Asia Afrika kaditu pasar baru eta teh geus. Oh gitu, Pak. Nya, emang bade ngacicapkeun naon? Aya dijapkeun paket. Bikeun. Tah, ka toko subur. Toko subur? Mun ka toko subur. Toko subur teh toko naon? Toko suku cadang. Mun aya nu nanyakeun, saha? Bejakeun we, anak Pasobur we kitu. Pak Haji Sobur. Abdi kitu. Putrana Pak Haji Sobur we kitu. Nya. Mun, Pak. Tapi karena motorna abi dacan gaduh SIM sareng teu pati lancar, Pak. Pokokna mah kudu lancar we, geun bae bari diajar we leumpangkeun bae ka kataya panek nabrak tihang ge bae. Bener dah, geus kudu kumaha tuh. Da kana motor mah kudu bisa tuh. Mun Pak Haji. Tong Pak Haji, bapak kumaha budak teh teh. Bapak teh geus nganggap anak. Manya didinya nganggap batur. Mun Pak. Antukna duanana ngarobrol deui ngalengedul. Sanggeus kadenge adan magrib duanana hari tengah ringking ke masjid. Nepi ka salat Isya ka luar. Kakocapkeun isukanana duanana harita geus ararinit. Nyaeta ka tempat anu dituju. Tempat paket anu teu jauh ti imahna. Motor anu dibawa ku Mahya harita. Pak Haji tumpak tukangeunana. Memang bener Mahya teh karasa mawa motor rada teu geunaheun ku Pak Haji teh. Pak Haji kieu abdi mah nyanak motorna. Geun bae sok we. Peset anggoran mah kumaha engke we lah. Cik Pak Haji harita nu sablang Pak Haji. Mahya kudu banyak ngire harita. Sanggeus nepi ke tempat anu dituduhkeun ku Pak Haji. Teu jauh sih, leumpang oge paling oge 5 menit. Ngan peda bari rek nyokot barang teh apa. Sanggeus paket harita dibikeun. Paket disimpen dina motor di hareup. Eta paket teh marupakeun dus, teuing naon eusina ngan rada berat eta dus. Tah ieu bikeun nyetak alamat ieu nya. Harita Pak Haji langsung ngemikeun alamat. Kalamat ieu, kalamat Jalan Oto. Nya Jalan Oto tah. Sok. Bikeun we teangan alamat ieu nya. Mun Pak Haji. Sok sing satenang da we motor mah tong kalideur. Kan kade ristingna terbelok ka katuhu ristingna belah kenca. Lah, kade nya. Hitung-hitung bari diajar we. Sing wani pokokna mah di kota mah. Mun Pak Haji. Antukna sanajan deg-degan oge harita Mahya. Rap make helm. Mahya harita init. Nuju nyaetana ka alun-alun kota Bandung. Pikeun ka pasar baru. Neangan toko anu ngaran toko subur. Toko suku cadang. Sanggeus nepi ka alun-alun. Kaayaan teh lancar. Leok harita Mahya ngaleok ka Jalan Oto. Ngajalankeun motor lalaunan harita. Bari sasakapeung harita eureun da teu bisa manehna mari luak liuk masuk sieun nabrak. Eureun we bari nanyakeun di mana toko subur.
kebenaran tukang beca nu aya di dinya harita langsung nuduhkeun toko subur. Da toko subur mah anu jelas-jelas. Pada apa? Mahya harita langsung we nuju ke alamat anu ditujukeun cikene. Runag araneg harita Mahya ningali ka toko anu gedena keranan. Pegawena loba. Make bararajuna oge sarua bajuna. Iya gitu toko subur teh. Tingali ku Mahya harita. Bener iya toko subur. Harita Mahya turun tina motor. Motor di kuncikeun. Punten. Ieu bade ngawiat pake ti Pak Haji. Ieu saha? Kalasan abdi puterana Pak Haji. Sararea harita kerung. Puterana Pak Haji. Mun nepangkeun abdi Mahya. Eta jalma langsung nelpon ke Pak Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Mohon. Henteu namanya teh aya nu ngintuneun paket saudara putra Pak Haji laras kitu nya. Ya mohon Pak Haji atuh nuhun pisan ya. Ya assalamualaikum. Mohon Pak. Pak mangga kalebet mangga. Biasa dia. Cek Mahya harita duka naon. Anu diomongkeun ku eta jalma da langsung we nyopanan harita. Nyantos atunya. Mohon. Cek eta jalma manggut. Mahya harita ngaleos deui indit ninggalkeun eta pi tempatan. Ngajalankeun motorna lalaunan we sangka ku barudak. Pagawe gambeureunan. Hayang ulin we lalaunan motor teh. Mung gagayaan kas batur ting selempeng. Teu nyangka Pak Haji teh boga budak gagah kitu nya. Asugan teh si Teteh Eli hungkul baheula ning maot. Eta teh meureunna adina. Meureunna cek barudak tinggalan nu can apa sebenarnya mah Pak Haji teh boga budak sabaraha hiji gitu. Nyangkana teh nu hiji we Teh Eli nu geus almarhum. Mahya nu teh kungsi dira geus balik deui ka imah Pak Haji. Kumaha? Geus. Atos Pak Haji. Kumaha cenah? Nya diwartoskeun kitu ya Pak Haji. Di nya abdi cengeng teu nepangkeun ieu putrana Pak Haji. Kumaha reaksina? Nya duka da kitu we. Nyaropanan we ka abdi. Nya geus beja teu naon. Cek Pak Haji harita bari kada ngeuak deui dina kursi. Mahya ge milu diuk harita. Ya gadang deui urang init deui lah. Kemana Pak Haji? Nya dajar mobil. Mohon. Jadi kemang nganterkeun teh kana mobil lain sakali dua kali makanya nganterkeun teh aya ka Cimahi panan. Aya ka biasa sok papa nu nganterkeun ka ditu kadang-kadang. Tara make anak buah bapak mah sok untar antri sorangan mata koge. Gitu Pak Haji. Nya. Ayeuna mah pan aya budak bapak pan jadi wakil bapak pan. Cek Pak Haji bari jengir. Jangan kopi ka ditu. Ya Pak Haji. Harita Mahya ngaleos nyeun kopi. Kayaan Mahya nu ngarasa senang bunga. Saeutik oge rasa pika sedihkeun. Tapi tetep kana jadi indung mah manehna nganteng. Sanggeus diuk sababaraha waktu bari nginum kopi. Nu antukna duanana harita aranenit make mobil. Nyaeta narek ngajarkeun Mahya. Di waktu ka waktu Mahya di mana Pak Haji teh kurang leuwih geus aya 2 minggu. Pak Haji anu geus nitah ka Mahya ka ditu ka dieu. Ditah neangan alamat itu ngalamat ieu nepi ka lieur Mahya pernah sasab segala rupa barang teu nepi bensin beak. Balik deui ka imah tungtungna mah. Teu kapanggih ta alamat. Pak Haji oge kadon seuri we. Tapi cek Pak Haji eta gitung pangalaman. Dititah deui we isukana teh ka alamat eta deui diteangan kapanggih tungtungna mah. Nyatana alamat anu dicari jerah memang asup ka rada jeroan. Kitu jeung kitu kaayaanna Mahya. Ayeuna Mahya anu geus aya 2 minggu geus pinter kana mobil. Mahya ge bersyukur we telat bersyukur harita. Mahya anu memang manehanana saeutik gedena. Diwarah ku kahadean kudu jadi indungna. Oge jeung akina ti heula samemeh maot. Da bapakna mah manehna keur leutik oge geus maot. Nu aya teh akina nu sok ngawuruh itu jeung ieuna silatna nanaonna. Nepi ka geus gede teh Mahya bisa silat bisa itu jeung ieuna teh anu jadi aki.
dididik ku pangarti, diasah ku pangabisa. Indungna ngadidik ilmu-ilmu agama. Sanajan indungna kasebutkeun lain guru ngaji, tapi santeuna meureunnan ari awewe mah ulet nu ulet mah pinter karena masalah Quran, pinter karena masalah itu jeung ieuna. Diterapkeun kana jadi anak, alhamdulillah kapake ayeuna Gus. Sanajan kasebutkeun mahya teh saurang jalma barangasan, tapi da itu dina naon mah mahya teh sieun we ke budak leutik oge. Tapi sakali disentil mahya bakal ngamuk nage bebeakan. Dina hiji waktu mahya anu keur di alun-alun pas sore. Pak Haji sok biasa sok ngajak ke alun-alun. Dua nana harita keur leumpang. Mahya jeung Pak Haji direwaskeun ku nu megat. Jigana eta jalma teh nu geus ngincer ka Pak Haji, nu geus apal. Yen Pak Haji teh marupakeun bos. Tina motor gajreng-gajreng harita opatan. 2 motor. Pak Haji harita mundur ka tukang reuwas. Saha sia? Cek Pak Haji harita. Pak Haji. Pak Haji geus kolot. Bagi-bagi Pak Haji, bagi-bagi. Cek eta jalma nu make trogos. Nitah bagi-bagi ke Pak Haji bari jeung apal ngaranna teh Pak Haji. Pak Haji kerung harita, sedengkeun mahya harita neuteub seukeut ka eta jalma. Pak, altar mahya hari tengah rewas ke Pak Haji. Pak Haji saha Pak Haji? Duh, kapuya, hati-hati ya. Bahaya ieu. Duh, cilaka euy. Cek Pak Haji harita hatena deg-degan. Sob eta jalma katingali leungeunna mah peso belati. Tuka deang nyingsieunnan duka memang rek dihajarkeun ke Pak Haji. Pak Haji, eta na kantong. Ameh aman ieu Bapak Haji sing sok lah. Mengpeung can aya nu ka dieu ieu, buru-buru. Ulah nunggu heula waktu. Cek eta jalma beuting carileung da sieun aya nu nyanyahokeun meureunnan. Motor disarelah keneh. Harirup motor teh supaya lamun kapangi ku batu tinggal ngagajreng. Mahya harita nu neuteub seukeut. Jalma nu saurangna harita nyampeurkeun ka Pak Haji. Mahya barang ningali Pak Haji rek diganggu harita, suku mahya harita refleks ngajejek kana pelebah. Palipisan eta jalma make suku nu belah kenca makanya make sepatu. Kiuk jebron. Daligdeug eta jalma langsung ngabaliru. Pak Haji ngarasa kaget nakaranan ujug-ujug jalma ngadaligdeug ka tukang. Astagfirullahaladzim. Mahya. Sanjeun. Sanjeun. Cek mahya harita. Kurang ajar sia. Oh, sia teh dekengna Pak Haji. Sia modar sia. Cek eta jalma. Langsung nyerang ke mahya, nyodorkeun peso belati rek di pesetkeun meureun kana beuteungna mahya. Ngan hanya akal. Mahya harita ngakiwarkeun awakna ka belah kenca. Mahya nyusul tepusna harita jejek kana pelbaka kemplongna. Hiuk jebron. Jebron 2 kali jejekan mahya harita make sepatu anu kacida pisan kuatna nu nang meuli Pak Haji. Eta jalma 2 nana harita ngabanggieun ka tukang. Nu saurang deui harita nyereuweul ti tukangan mahya. Sret saeutik kana tongongna mahya. Mahya nu ngarasa peurih harita malik. Eta jalma antap parah krawak parabah leungeunna nu saterusna ku mahya dipalieskeun ka tukang diketing palebah bukul leungeunna. Hiu pletok kadenge harita. Tulang anu potong. Eta jalma ngoceak langsung ngajerit. Jalma nu aya dirinya tuh rob harita barang ningali kawas kitu mah. Jalma geus nolih kana naon eta mal motor teh. Kajeun potong leungeunna oge harita nempel di babaturanna gajreng kana motor. Mahya harita rek ngunag ditahan ku Pak Haji. Tahan ya. Bae antepkeun. Kurang ajar Pak Haji. Tumantingi jalma teh. Pak Haji ngarasa heran. Tetela mahya teh geuning pinternya ulin bela diri. Dina hate Pak Haji. Waduh, teu nyangka aing si mahya bisa pinter ilmu bela dirina. Alhamdulillah ya Allah. Dan hanya ada waktosna ka bujang seep atuh geus enjing dewe nya. Urang diteraskeun deui kalian dina waktos anu sami kalayan ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.